Serang acara matuh dongeng enteng pang beberah mana. Mang Jaya sapara kanca baden raskeun hanca dongeng nuka tunda carios nyambung judulna Duriat Kabawa Ajal. Ieu dongeng para mitra sadaya karangan Koswara. Ayeuna teh nincak bagian ka salapan. Sadaya dongeng parantos dugi kanalika tetep padulah mah. Teu satujueun para mitra sadaya anakna Neng Yanti mun dikawin ku Sukma. Namung aya nu janten indungna mah Ibu Mimi tos rada eleh sakelik kite luntur. Nu tadina neugdreug teh siga-sigana kulantaran ningali kaya Neng Yanti kitu. Anjeunna ge aya emutan sigana mun dikawin ka Sukma ge teu nanaon kitu cina para wargi. Namun hujan dan cara oke nanya tak juragan ulah, tetap negeri. Gitu diantawis. Memang lain deh ngara kacak na hati Bu Mimi ngadengi omongan salaki nanu kekeh dina pamadeganan. Kekeh tu doa muneng Yanti kawin ka Sukma. Yanti kudu kawin ka Cep Buldan. Rahuh Bu Mimi ngarahu. Bangun anu seungah. Palebah dinya namah memang manih na oge apal. Apal naker kana kaya nu jadi salaki. Pamadeganana teas alahbatan batu karang gurat batu karepna sok tara beunang dionget-onget nya sifat padulah kitu teh nurun ka Neng Yanti lantaran Neng Yanti geus mun boga kahayang teh tara beunang ditawar-tawar teh saperti ayeuna apanan keukeuh Neng Yanti miharep bisa laksana ka Sukma kajeun ngereman kajeun teu dahar teu nginum sapoe sapeuting sarta bua nepi ka iraha. Batang telaksana sapanaja tihasil sapa maksud. Yanti beki tarik cerikna, batina beki nyeri pohara. Begitu genah nutaya babandingan anak lantaran kadenge kalayan jentre. Naonu diucapkan ku bapana etas sababna Neng Yanti sasamat. Taya tara taya turuna di jerohate. Kang Sukma, tulungan abdi Kang. Apa kekeh dina pamadeganana Kang? Teu doa teu satuju abdi nikah ka Akang. Padahal keur abdi mah Kang Sukma kajen paeh jadi bangke kajen raga paturai jeung nyawa. Patan teu tiasa laksana ngahiji sareng Kang Sukma. Kang, engal geus sumping tulungan abdi. Ras kana kaayaan indung nu geus leah hatena.
Siganunya tujuan kana pakarepanana Neng Yanti ngarasa sugema oge ngarasa ato. Deui-deui Neng Yanti ngagalindeng dina tungtung hatena. Ibu hatur nuhun. Ibu tos ngawidian abdi nikah ka Kang Sukma. Teu sangki ibu kawitna teh doa, ayeuna parantos doa. Parantos satuju mung kantun apa we? Iraha atuh apa? Makanya tujuan. Kitu sasamat Neng Yanti dina tungtung hate. Dina sela-sela ngabangik na cirik, dina sela-sela tugenana hate. Sasa terus manina di ayun aming dina kaya nupohara tunggarana. Sedeng antara Padulah jeung Bumimi, harita masih kene pacenta-centa. Itu ia perebut aturan Padulah kekeh pisah tuju. Kana kahayam Neng Yanti sabalikna Bumimi puguh sarua awewe. Jeung nu jadi anak manina terus-terusan mangaruhan ka Padulah. Sangka nu jadi salaki Daek ngantir karep nu jadi anak. Ulah terus memaksa nu jadi anak sina Daekeun ka Cep Buldan. Pokona mah Bu. Bapak nepi ka Iraha ge moal deuk robah pamadegan. Yanti kudu kawin ka Cep Buldan. Ulah sina kawin ka si Sukma jalma taya kagableg. Bakal kabawa ripuh, bakal kabawa sangsara, bakal kabawa cilaka mun si Nyai laksana kawin ka si Sukma anak si Dira. Tak gitu ibuna. Apana meningge turutkeun atuh kahayang nu jadi anak teh karunya? Kumaha mun gering lantaran manehna teh teu kararaban dahareun? Lah, moal gering ku teu dahar sapoe mah. Moal pae ku teu nginum sabeuting mah ibuna. Kene andap itu-itu ngawarah ka budak nu basangka teu nurut ka kolote. Para wargi sadaya. Kocapkeun Mang Emet bukeur ngore jujukutan di pipir imah. Celina meni rancung-rancung ngadedengekeun hog-hag di tengah imah. Harita teh milu amek manehna. Pedah dungan lalaki keukeuh puteukeuh dina pamadegan. Neng Yanti kudu kawin ka Cep Buldan. Ulah ka Sukma. Milu atoh deui Mang Emet harita pedah kumanehna kadenge. Yen Bumimi geus lea hatena, geus satujuan kana karep nu jadi anakna. Neng Yanti dina hatena Mang Emet, keprok jeung surak. Bener, dina, ieu tadi teh baris teh. Geus satujuan kana karep nu jadi anakna Neng Yanti kitu. Ngan ras deui sedih jeung tugenah Mang Emet ari ngadenge Neng Yanti ceurik ngadingdieu. Milu nyeri hate pedah karep Neng Yanti teu diturut. Basa datang ka Bahdira oge kalaka diusir disia-sia dititah gagancangan bari. Bari geus kaluar kekecapan nu kasar garihal. Kekecapan nu teu pantos medal tina pantar jalma terhormat samode juragan Dulah jeung Bumi. Geser dingin jabokeun jadela we teu ngaragap hate nu jadi anak. Kuno otodok. Teu jaman aduh aya mangadu-ngadu anak kawin kalu teh dipisuka teh kalu teh dipicinta kudu jadi anak teh teu jaman tinggalin jaman kitu mah haula Mang Emet sajeroningan ngageseruk ngored teh jujukutan hatena mah kutukeun ngomongkeun jadi dununganna ieuh gereja Bahdira ngadun sihia diusir bari dicareka ieuh khawatir aing mah ka Bahdira jauh-jauh datang sia ngalamar. Kau ngalamar Neng Yanti bikin Jang Sukma. Padahal bari mawa duit tapi kekewe itu diterima. Duh, karunianya. Mungkongang aing hayang ngabelaan ke Bahdira. Hayang ngelaan ke Jang Sukma tapi duh. Dasar goreng nasib aing atuh tibatan seorang badega. Tibang seorang badega yakin mau boga kekuatan naon-naon. Nah jadi ngomong naon-naon ke mau digugu ku juragan Dulah teh. Mau ditutur ku bumi minggi. Duh, nasib, nasib. Tak sedap dipandang mata, duh neneng, neneng jadi. Sing sabar we, bagus. Sing kiat, tunungan emang, duh. Muga ulah dugi kata damang, neneng. Sereng muga-muga we, atunya. Mana tuang ramat sing ngaleah, gitu. Sing ngalain, siap sepros kayaan tuang ibu, gitu. Kata terusan, hati Mang Emet ngocomang, batin nama ngacerit, meretan langit, sedih, munrasku, kaayaan anak, aneng yat. Sedeng kanyaan Neng Yanti, perhatian ti Neng Yanti ka diri Mang Emet leuwih onyoy batan kanyaan jeung perhatian ti juragan Dulah oge jeung ti Bumimi. Tara harita teh para mitra, tara lebar ku rejeki, tara lebar ku barang bere.
Komo mun kasebut duit mah, mun kaparengan yang diantikir bogaun duit. Sok minang mereka manehna, ngumatak pohara, ngangres ngakir mang emet. Mun ku ayanan yang janti, henti di satu juan hahadean jeng sukma teh. Ker jongjon mang emet ngored bari loba lamunan, gerok juragan ulah ngadeng, ngegerok. Mang emet, mang emet. Dan, temal mang emet red ngored. Reg mored na jukut na erin, na jantang nangtung panitup na manco kapal ba imah dulungan. Kadia, nangak nun. Lewas mang emet ningalkin hanca. Hanca pagawean sup kajero imah, sakirin ngegis ayah harupin dulungan anak. Can beres mored na? Tuh acan sun. Bila aku mored sakitu menisan angges-angges. Iya bila, balak juga kan. Kedulah mored na isukan teruskan deh. Ajina kami rek marin takaman emet. Cuma, pada ibu orang naun cuma, minta ke Bandung tepungan sepuh na cepulan. Ini juragan surat kan juga? Ya bikin surat kan ini nak. Enggak cuma. Mang Emet nyampanan surat di juragan dula. Kamu ongkosnya ke? Ibu nak beri ongkos sama Mang Emet dah. Ya mang ya, kada ulang lagi danya. Cek bu Mimi bari mikir duit ke ongkos ke Mang Emet. Kes narima. Duit mah para mitra lewas mang emed katukan. Maksudna rek mani heula jeung rek disalin pakaian. Engke mun geus bebersih geus sasalin pakaian maneh rek nian. Pikeun ngalaksanakeun pancen tina jadi dunung. Kocapkeun yang janti pohara ngagebegna barang maneh na ngadini. Menjadi bapana marentah ka mang emed pikeun nepungan uana. Ka Bandung bari mawa surat sagala. Nyalantaran ngarasa heran nepi ka manehna eurin heula ceurikna. Sengkat sakideung tina luhur kasur. Gek nyuk dina bibir dipan dina hate nama. Leung Yanti ngagerentes kieu. Carana rekana naon cenanya? Mang Emet bet diparentah pikeun-mikeun surat ka Uwa Subrata. Nah hanya kakara oge kamari apanan uwa ka dieu. Ayeuna bet pitah di ka Mang Emet ka Bandung. Loboh apakah bakal ngawadamikeun waktuna aing kawin ka Kang Bulda? Moal. Saja dipaksa ku mengabai oge moal. Moal dae kawin ka Kang Buldan. Tuh Kang Sukma abdi teh mungka nyalira mencinta teh. Mungka saliran pincat ku abdi Kang Sukma. Engga gerah sumpi. Deui-deui Neng Yanti sumamat dina hatena nyamat-nyamat nu jadi panutan. Sukma nu dipicinta ku manehanna. Para wargi sadaya sanggeus terus-terusan dipieling ku Neng Yanti. Nyatana Sukma. Hari tagis cunuh kaharipun imah gedong si gerong juragan dula. Kesan ucur sakujur awak para mitra ngagarajan. Karasa capek jeng lungse. Lempang tici ulur nepi kababakan penuhi teh lain lempang na mendeket-deket. Bari para mitra kayan panos poe ngajanteng salila-lila dia taburuan imah gedong si gerong pulas bodas. Pikiranana ngadadak rarempodan. Hatena ngadak-ngadak jadi peot barang katempok kudirina yen harupun eta imah gedong tilu tingkat. Gedong sigrong pohara agreng. Pura treret sukma kakenca kakatuhu tetela uwuh sasaha di buruan eta gedong. Kabeneran di jalan oge uwuh jelema nusa urang-urang acanu kabeneran ngaliwat. Reik asup kana teres eta gedong bet ngerasa wegah sukma. Rarasaan na pohara leutikna. Aya di harupun eta gedong sigrong tilu tingkat. Wagah deh soksien jual datang kalinya Neng Yanti teka sampah. Nu aya teh soksien kolotna bae. Tapi dimun inget kana omongan bapana. Pancenah kolotna Neng Yanti satuju boga minantu kadirina. Satuju bebesanan jeng Bahdira. Plong hate jaka ngemplong sukema oge. Palbah dinya nama sukma oge. Memang percaya pisan kana omongan Yanti. Pancenah kadatangan jaka pohara di arep-arep naku kolotna Neng Yanti. Pohara di daguanana, jentre kolot Neng Yanti pohara bagirna. Moal auge, ngarep-ngarep kadatangan sukma muntu bagirma. Kitu galecokna sukma harita, salila maneh nenangtung di buruan imah gedong. Tilu tingkat deketin pagar besi. Atoh aing sugama mun ingetkan omongan jadi kolot, Yen juragan dulate kali ibu Mimi, satuju pogaminan tu kapantar aing. Bang, ya ini lah. Mun ingatkan omongan Neng Yanti.
Yen kolot neng Yanti teh bager, bager naker. Mineng nananyakeun ka diri aing. Kitu apanan ceuk neng Yanti oge. Ingat kadinya nama moal boa mun ayeuna geus pajonghok aing bakal dibagiakeun. Kubudi nu matak ngabagjakeun. Kubudi matak mana batak bunga marahmai. Jeung sugema keur diri aing. Tapi duh kumaha ye. Ye hate ngadak-ngadak ting sereleut wae teu puguh rarasaan. Bet karasana asa ting kolewang wae. Ngalong kewang tur ngadak-ngadak ngaroroncon. Jajantung ngadak-ngadak ngaguruh ratung tutungulan. Nah, hanya kitu cenah ceuk hate sukma para wargi sadaya. Ngaso heula ngaso ngaso. Suara minta feedback gitu. Feedback para mitra mangga urang deras gini. Hanca dongeng judulnya Duriat Kabawa Ajal karangan Koswara. Para wargi memangnya manehna ayeuna ngarasa heran ku kaayaan. Pedah ngadadak dipuguh rarasaan tur ngadak-ngadak ngaroroncon. Malah lain eta bae awak ge ngadak-ngadak leuleus dungse karasana. Bet ngadak-ngadak loba karempan, loba kasalempang, sanggeus manehna anyog kaburuan eta imah gedung. Tangtuna ge geumpeur pada asup ka pakarangan gedung si Gerong meureun. Pada imah aing mah nya leutik, nya butut, da nya panci kolot aing oge. Ceuk Neng Yanti oge, juragan ulah teh bageur. Mumimi bageur, moanya ngabohong. Aing ayeuna ngarasa atos anjeunna lantaran bakal laksana kawin ka Neng Yanti. Kalinantukeun waktu walimahan we. Muga-muga we juragan ulah keur saeun nampi ieu duit. Wae bi aing duit nu keur ngajadikeun itung-itung panyangcang atawa itung-itung duit lamaran. Lumayan 55.000. Da gede mah ceuk ukuran teh. Da gede ceuk ukuran aing mah sakitu. Rekana teras we ngadeukeutan panto. Katayep para mitra sukma ngadeukeutan ka palebah panto tepas. Anu meuneut keneh kabeneran harita teh geus. Geulih antara juragan ulah jeung bumi mikir jempe tayu nyarita. Nu tadi hoghag parabot aturan kawas nu capeun jarempe heula. Tapi dina hatena mah. Oh juragan ulah boh bumi sarua nyidem rasa kahaneuh. Keheul-keur juragan ulah lantaran bumimi. Mihak ka Neng Yanti keheul-keur bumimi lantaran juragan ulah. Kekeh peuteukeuh dina pamadeganana. Kekeh dina kahayangna.
hayang ngawinkeun Neng Yanti ka Cep Buldan. Nya kitu Neng Yanti nukeur aya keneh di jero kamar sorangan. Kawas nu capeueun ceurikna eureunna jan kitu. Saeutik oge keur Neng Yanti taya niat kaluar ti jero kamar. Keur dirina satungtung bapana can baral babalik pipikiran, can babalik pipi, can babalik pikir. Nya tujuan kana pakarepan manehna. Manehna muare kaluar nepi ka iraha bae oge. Rasa lapar ditahan beuteung nu kukurubuk ka nangtan eusi, teu ieu dituluy, diturutkeun. Keukeuh pancet dina karepna. Dirina muare ngagugu kana jadi bapa. Lantaran mu dipicin ta ku manehna. Eueuh deui ti Iwal ti Sukma saurang. Sukma kemang soca buah hate. Beubeureuh maneh. Anu salawasna ngalangkang datang dina sawangan Neng Yanti. Sukma geus ngajanteng ngaluareun panto tepas. Imah juragan bula. Badan ngahuleng sakedeung gancang pupuntenan. Juragan bula jeung Bumimi duanana harita ngagebeg ngarasa riwas ngadenge nu pupuntenan ti hari. Puguh bieu teh keur ngaruleng. Bada hog-haga parebut aturan. Kari-kari ayeuna make aya nu pupuntenan. Puguh we. Ngarasa reuwas taya papadana. Juragan ulah jeung Bumimi silih reret. Geus kitu mah babarengan ngareret kepala bapanto luar. Anu harita bamblas katempo di tengah imah. Sedeng Sukma para wargi, bada bieu eueuh nu nemalan manehna mah pupuntenan leuwih tarik batan tadi. Punten. Mangga. Tema juragan dulah ti jero ima. Bada bieu ngareret heula ka Bumimi. Saha? Abdi, palon Sukma sora ngegeter. Bumimi gancang nyarita ka juragan dulah. Kapana engal atuh geura teang ka ditu? Ah, karoream ku ibu nawe ka ditu. Juragan dulah nitah anggur. Ka Bumimi pikeun nepungan anu pupuntenan. Manya, semah lalaki di tepungan ku awewe. Bumimi kutuk keneng ngerasa keheul kunu jadi mina, kunu jadi salaki. Dah, da mau naon-naon atuh ibuna. Jeung saharunya, oh eta semah perlu ka ibu lain ka bapa. Atawa bawa kasih nyai perlu namareunya. Korek nanaon, teu apa ada apa masalah sana. Eh, buru-buru atuh tak geuning teu geus pupuntenan deui. Bangun anu teh sabar we. Daek teu daek parawarga. Kapaksa Bumimi cengkat tina diukna. Koloyong muruk katepas rek neang semah nu kadenge bieu pupuntenan. Sedengkeun Nyi Yanti anu aya keneh di jero kamar, manehna malah lain deui ngagebegna barang ngadenge di luar aya nu pupuntenan teh. Ngagebeg reuwas campur jeung bunga, lantaran Neng Yanti pohara apana kanu kadenge sorana bieu. Apa aya nu pupuntenan teh Sukma? Beureuh maneh harita teh reuwas para mitra sadaya. Ayeuna mah dina kaayaan kolot keur amek-amekan. Ari bungahna mah lantaran dirina bakal diamprokeun jeung jajaka anu salawasna kapicangcam beurang jeung peuting. Nuhun Gusti panada abdi tina kanan. Danget ieu panutan abdi sumping, Kang Sukma enggal geura lebet, geura tepangan abdi, Kang. Cik Neng Yanti imut umat imut sorangan. Bakatku atoh bakatku bunga. Dirina mun kongang hayang gerak keluar ti jero kamar. Terus mapageun Sukma terus digabruk dirangkul bari digalentoran. Nanakeun yen dirina poharami cintana. Tapi hal eta bijil para mitra sadaya hiji panmohalan. Mingetin ayeuna kolot pantunya tujuan. Najan kitu dina hate Neng Yanti nendedak kanu maha kawasa. Sangka nu jadi bapana daek narima Sukma kalayan kajembaran hate di papagku kasomianan. Ngaso heula ngaso ngaso.
putra sadaya, Bu Mimi basa manehna mukakeun panto pohara ngegebeg. Barang tetela kanu nyimah teh nu bieu pupuntenan, beuteus sangka nu datang teh geuningan Sukma. Heuleuh? Geuning Jang Sukma? Sumuhun agan, kalon Sukma ngomongna ngadegdeg, solongkrong ngasongkeun leungeun. Ngajak sasalaman ka Bu Mimi najan rada keuheul dina hatena. Tapi Sukma nu ngajak sasalaman teh burung ditampanan ku Bu Mimi. Tapi nyakitu gancang gelesot kindiri jeung eta pangpang nama dampalingin Sukma karasa kasapna. Kamang agan, sageur ujang jeung saha ka dieu? Abdi wes mah. Cek aya perlu naon Sukma? Perlu sajulagan pamegat uye julagan istri sareng pangpang nama ka tasaha. Kami ini nanti maksud Sukma teh? Sumuhun. Pemilih ngabalir micin bengit najan kumaha. Sanajan ku waktu tadi hatena geus mimiti leah sasat satuju mun Sukma aya karep ka Neng Yanti. Lantaran karunya ka Yanti. Bu Mimi doa mun Yanti kawin ka Sukma tapi ayeuna dina mangsa geus padu hareupan jeung Sukma kangewa jeung kacuceud teh. Harita para mitra muncul deui ijid naker leuwih ijid patanenyo. Anu ngangkleung cenah para mitra sadaya disolokan. Sukma pohara ngajeletit atina pohara tugenah nahaten. Nempo Bu Mimi nukurawid bawid bari ngabalieur micin bengu. Cedud kana jajantung asain ngacedud. Seueul para mitra. Sereset mun tugenah. Pating seresetna atu. Najan kitu manehna ngawani-wani meneh pikeun rangkeun pamaksudana. Piraku jauh-jauh ini ti imah. Hari ayeuna geus datang ka dieu kudu balik deui onaman. Bari hari saha tacan kungsi nerangkeun pamaksudana. Punten, mari tacan kungsi nerangkeun pamaksudana. Hatur punten juragan, abdi dumaheus danget ieu teh cantos ngaganggu ka juragan. Rek naon atuh Sukma? Bade ka peryogian, cu. Sukma maning balik ka kitu, buru-buru balik. Samemeh maneh ngaranapan kajadian utuh dipiharep. Pokna Ibu Mimi bari jeung tutunjuk ka Sukma. Omongan estuning kasar garihal, matak ngintung kana aja jantung, matak tugenah kana bayah, kekecapan Bu Mimi kiwari karasana kusuh. Sukma sukuna ngadak-ngadak ngaroroncot asarek gebru-gebruin manehna labu. Rubuh alatan ngadengi omongan Bu Mimi harita nutetela naker matak tugenah. Matak nyeri kana hate, tersangka Bu Mimi nucenamah cek bapana bageur. Anu cenah mah ceuk Neng Yanti bageur. Kanyataan nama ayeuna, kakara oge manehna srog ka dinya. Bari can diuk-diuk acan, batan ngaku ngajak ka jero mah kalaka. Nitah indit setengah ngusir, bari para mitra medal kekecapan, nu jauh naker tina kasopana. Najan kitu demi gedena kacinta manehna ka Neng Yanti. Sukma neger-neger maneh. Pok deui manehanana ngomong tatagnaker. Juragan abdi moal ka wangsul. Satecna abdi tiasa tepang sareng juragan pamegat. Saha ibuna? Kadenge juragan dulah nyarita ti jero imah. Teu kungsi lila geus jebul aya di dinya. Abu harita teh burileng panon padulah ngaburileng. Ngemuseuneu amarah barang sidik anu harita datang. Haok sasentak bari jeung curukna tutunjuk. Cuma, rek naon maneh ka dieu, ha? Bade nepangan juragan, mun ayeuna juragan kaleresan aya damang agan. Cageur. Pajak teh rek bisa ngomong ge Sukma. Jeung saha ka dieu? Nalira wae. Sukma rek naon maneh ngadatangan ka dewek teh, ha? Bade ngalamar Neng Yanti, mugi tiasa katampi. Margi antawis abdi sareng Neng Yanti parentos pasti dijanggi pasang subaya. Bakal ngahiji lalaki rabi. Tidak bisa. Sukma nyoba netep seket kana bengit juragan dulah. Tetela panon juragan dulah ngegebur hurung. Tetela ken juragan dulah ker ngumaresin amarah anu ngabebelak. Anak dewek muadek dikawinkan kapan tarsiade. Sukma. Naon arahinan ala laki pantar mana? Paling-paling ya maneh mah ngadonya nyusahkan dewek dulu. Nyarita na harita. Juragan dulah teh jeung teteh nyerang sagala para warga sadaya.
Sugan lagi tot kacau. Jagaan dulu teh Bima jeung gitu. Sukma, maneh mani gancang geura balik deui bisi ngalaman kajadian teu dipiharep. Lantaran ajan kumaha hiji hal anu pamohalanaker permaksudan manehna teh. Neng Yanti moal diidinan pikeun ngahiji jeung maneh Sukma. Cek Bu Mimi nu tita tadi jempe bae. Ayeuna milu ngomong. Nita gagancangan balik ka Sukma. Bisi salakina tega nyiksa ka Sukma anu mun Sukma keukeuh peuteukeuh dina permaksudanana. Kancang geura tinggalkeun ieu tempat Sukma. Teu sudi aing mah gableg minantu ka Bandar Sia deuleuh. Padulah harita haok kebeuki tarik wae. Buru Sukma geura balik. Juragan abdi mawa ka Wangsu sateucna abdi. Ni satujuan ku juragan pikeun nikah ka Ning Yanti. Margi Ning Yanti teh bebene abdi. Antawis anjeunna sareng abdi moal tiasa dipisahkeun deui. Moal bisa. Kunaon make teu tiasa? Lantaran kakara kami ngawinkeun anak kami. Tapi kudu ku lalaki nu puguh harta banana puguh turunanana. Cinakna kakara kami bakal ngawinkeun anu jadi anak. Iwati kitu kajelema anu beunghar sagala boga. Tah kitu. Juragan abdi ngarumaoskeun. Memang taya kagaduh namung abdi bakal mikanyaah leres-leres ka tuang putra. Bakal leres-leres micinta ka tuang putra. Yakin rumah tangga abdi engke bakal aya dina kabagjaan. Seugeus upami abdi laksana ngahiji sareng Yanti. Kukitu namugi juragan nampi kana panglamar abdi karesan abdi ngabandun artos. Mohon cabar ajuna. Sakedut juragan namun agalun cek ukuran abdi mah. Sabaraha? Sabaraha juta Sukma? 55. 55 juta? Terus sanes maksudnya 55.000 juragan. Cek Sukma kusiwal nyokot duit tina pesakna. Tapi bahasa eta duit rek nibikin ka juragan dula. Juragan dula anggur munur ka tukang maleng saleng ka manena embung nerima eta duit. Setik deing Sukma sapuan diwe. Bawa deku mani. Kami teu butuh ku duit sakitu. Padulah jejebris. Jan teu ditampi juragan. Wah. Cek Sukma ti mangkunyem teu karasa. Cipanon merebeye bakat kuna langsa lantaran duit ti manehanana. Tetela teu ditarima ku juragan dula. Atuh supara mitra kapaksa Sukma tumanya. Kabunten. Atuh sup kapaksa ku Sukma eta duit teu diasupkeun deui kana saku bajuna. Kitu kedana para wargi ngaso heula ngaso ngaso. Thank you.
paramitra kaumdang. Sakumaha nu kauninga paramitra sadaya harita. Memang para wargi sukma, nah, ngarasa oge nyeri perih harita. Era jeung sajabana. Bumareda sukma maksakeun pananya. Najan yakin moal aya hartina tapi kajurungku kapanasaran. Kapaksa sukma tunya kutumanya ka juragan dulu. Sabaraha kitu ketahna juragan? 10 juta. Tenang nakara nyarita juragan ulah. Beda jeung sukma lantaran sukma mah meninga jeung hok teh sangka teh geus beunghar teh. Hayang leuwih beunghar nepi ka nu jadi anak ge sasat di duit teu dihargakeun 10 juta. Kutan kitu teu sangki geuning. Juragan teh piduit pidunya. Artos di mana tu juragan pantar abdi? Nya bisa weng nyeum ka nu sejen sukma. Lah, moal mereng nyeum atuh ka jelema pantar si sukma mah ibuna. Gancang geura balik ka si sukma. Mana emun hayang kawin teh ngan awe nu sabantar sababa jeung maneh. Kayanana. Atuh kadut kolotna deui. Ulah tangah ka langit, bising teu bisa tungkul deui, bising ditajong deui. Juragana teu hawatos ka tuang putra. Maksud mana ya? Kami tuang putra teu nikah sareng abdi. Yakin tuang putra bakal kiamat manahna. Bakal ancur emutanan. Cuma nu apa kana kaayaan anak kami, diri kami lain pantar mana. Kaminya ka anak. Kami moal ngawinkeun anak ka pantar mana. Cuma bising sangsara ka dungsang-dungsang bising ka bawa sangsara. Misi teu kaparaban. Nu mata kami mah teu rido teu doa boga minantu ka pantar maneh teh. Hayu balik ka hideung. Mangga abdi bade wangsul namung sukma teu kebat ngomongna manehna ngeluk tungkul. Bari ngararasakeun katugenah nu taya teu kawadahan. Naon sukma? Sukma jempe teu ngomong naon-naon. Nutetela mah para mitra manehna sababara kali ngarahu. Bangun anu sungah pikeun nyaritakeun maksud. Sukma geura tong loba pikiran teuing mun maneh bener-bener hayang ka anak kami. Teangan duitna sakitu. Tuh, abot atuh agan. Namung mangga abdi bade usaha milarian artos sakitu. Demi kacinta sareng kanyaan. Kanyaha abdi ka juragan. Teu sangka pun bapa ngabohong ka abdi agan. Bapa maneh teu ngabohong yen maneh ditolak itu teu ngomong kitu ditolak pamaksudan teh ku kami panglamar maneh ditolak ku kami. Sukma tibang tingaru harita teh para mitra bari teu ngomong teu lemek teu nyarek najan kumaha sukma asa diteungteuinganan ku aya nu jadi bapa. Nah naon maksudna make terus terang malah sabalikna apanan bapana nyebutkeun majarkeun juragan ulah jeung Mimi. Narima kalayan kasomea. Waktosna se'e para mitra dugi ka dieu heula carios nyambung nuju dueuna nyaeta duriat kabawa ajal. Mang Jaya sapara kancang ngaturkeun nuhun. Pami duriat kabawa caah. Beda deui. Iye musim banjir atuh duriat kabawa caah para mitra. Mangga tu para mitra sanes kirang sono sapunya repegat simpai paturai patepang deui wilujeng kantun bae ka sadayana mangga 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 promius.